Sugri pamirsa sadayana, awas ulah ka mamana keluarga besar. Margi baris diayakeun temuan kangge orang compre. Standby lah, standby. Standby sana kan? Bro, ya. Jati ke jati mustari kalangkang kali liwatan buka jembar sihat sami sakali deui tadi tos didugikeun ku penata calagara A Adam. Jaga jarak, awas ulah paboro-boro ngangge masker. Penari wayahna tong paboro-boro nya mangge ngangge masker ya. Sugri pamirsa sadayana, sawer panganten. Wur awur. Sadayana rengse acara sawer panganten.